Bade mayunakeun hariring seni Sunda sawen asli. Seni Sunda Picasso gambaran silok kadiri. Kuring muka tutunggusan anu mangrupi sawana budaya Sunda langkung tipayun sim kuring neda cembar sia punten boh bilih jeung basana raheutkeun kana manah para saderek sadaya atanapi kirang pantes rehna sim kuring mah sanes ahlina kaususkeun Sunda ieu mah sakadar maksakeun etang-etang kaul ngedalkeun katinang ati kanu kaula salametan atanapi disalametkeun semoga sadacana weureun Ledagu Sampasula Agusti Nu Maha Suci Nu Dipesa Daya Urang Bade mayunakeun hariring seni Sunda sawen asli. Seni Sunda Picasso gambaran silok kadiri. Mawa diri siluk kaliti satinca maka pikiran ieu nu ti kalera nu ti kidul ditepis wiring basisir anu diparayun ti kuna ti tanah suku gunung lampiang pasir suku gunung lampiang pasir nu ngagegeh panca tengah gerah-gerah bapak hajat kali ibu putra putri mugi jaring sembar kang magung ka Gusti lunas asih pangarsa bapak hajat ka Gusti lunas asih moga putra sadayana tebikeun tina godana tebikeun mah tina godana dacana ibu bapak ibu sinden teh di orang ngawulukan pengantinnya sarua dua semoga enak dari istrina heula kantun ka bapak antos sakedar. Bismillah damel witan mugi Gusti dang payungan ais asih nu rendengan mugia kasametan salamet tulis ayeuna tok wasana jongkonan kana janjina masih adugi kahatina hartikeun tulis ayeuna lebetkeun ka manehna manawi aya gunana nu dipamri manfaatna lahir batin alis masing prihatin ayeuna aya nu nyopin kacara ge masih tinggi
Gigilis kumaula karaka ulang bahula disiraka menang bahula kudu bisa silih bela silih bela kacaroge mangulah pelasir bae mending oge boga gawe amber api unggal poe Terapil saimah rumah tangga kumarina tapi lamun loba salah laki rapi moal genah bisi tegenah kuraka prakoe waksa balaka lamun raka goreng sangka bulu bawa suka ti ayeuna dalis atos laksana datang jodona hiji salah mirna nama istrina nya ibu bapak antos sakedap ayeuna kantun ka pamungkatna sampurna alis ayeuna yap ka dieu pamangkatna ibu bade diregepkeun ku asepna regepkeun teh ku hatena ibu mepelinganana tadina sakayeuna ngagaduhan garwa sagara kedah layat si mayat seperti legat pamawa pikir heureuh sangkar silih pikamemet Mika momet sareng bojo laksana asep ngajodoh tapi lamun bobodo bojo moal mika sono mun sono asep ka istri sing pagel seperti patri sampur dawa sareng santri kalayang hati nu suci pasti bersih teraya nu dipamberi kabojo toleransi segala sareng pamilih pilih ku asep ayeuna nyepek tanya ku hatena nu goreng jeung nu hadena jika rasa ku dirina diri pangasih Gustina Gusti mah wanyiksana moal bade ngagancarana kumaha bae amalna amal hadi tang tugenah laki rabi kumarina tapi lamun loba salah jaga barisnya susah lamun tengah robah mengajak karang marina nafsu nu mawa saraka pek atung pake ibadah mun ibadah anu tangtu pek pikeun kamu pihatu pikeun atau ragu-ragu pilih istri jantan Bendu istri asep bingung ulah waka sok ditundung lamun istri terus pundung pangmeserkeun gelang kalung serba sae dianggena saban poe nu kantun pelesir wae pelesir eis kapata tah bawa duit 1 juta mun aya kahayang minta tapi ware kahutang lahuta aya kahayang nyariosna ngagorolan nu bakal moal ka sorang pikiranmu mawa bimbang bela pati jiwa raga dunya katut akhiratna kuasa kudu dijaga sangkan eis gumbirana pangantenan papatah tama lumayan kuis asep lenyepan nyawer teh wakasan sawer teh turun ti kaluhun pamugi ulah di kantor sawer turun hatur nuhun sawer haratina pagaing papatah gerak-geri yang dimbari ngahariri pepele masih ngareli